Hayang motor mah tunah henteu. Ulun. Kabel di mana mau beli ketilok motor. Ulun. Ada apa, Pipa? Papi. Papi. Saya naon? Selesai. Iya, berarti. Gendangan. Gendangna kumaha? Aduh gendangan. Kumaha gendangan? Kurang ibing. Jadi lamun mamang ibing. Gendangan. Oke, siap. Nu gedena jual lu jangan dagang sate. Aduh kunaon dikieukeun? Perkataan mamang apa tuh tadi? Saya ngibing gendangan. Apakah ku salah? Kurang gede. Keke. Aing ngibing gendangan. Maksudnya di gendangan kieu. Yuk. Takol. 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 Taruh gendangnya. Siap. Kurang lun. Nah, kurang lah. Duitan. Lain di gendangan gitu. Oh, jadi takol. Takol. Oh. Paehan aing paehan. Hah? Paehan bae. Kenapa? Aing pilihan ke hulu. Pan jadi siapa nu takol? Aduh, aing bisi kurang karasa kudu leutik kudu gede. Tadi gendangan aing salah bener. Iya. Maksudnya aing di gendangan ditakol plak plak di hulu. Atuh iya, ditakol pletak. Aing bikin gendangan. Salah. Salah. Takol letak. Bener kan? Heueuh nya. Aing lah. Maksud urang ulinkeun. Ulinkeun. Oh, tadi meja. Ulinkeun. Urut kumat. Atau kurang kitu. Cek mamang, gedang. Ulinkeun. Atuh apa teh diulinkeun? Aing guru kumaha ngomong ieu. Maksudna Bandung bang tililing pang tingpak kitu. Oh, gitu teh ada. Epet pengen lo. Marah bae salah ge. Aing kieu gendangan, heuh aing salah. Gendang takol kotak heuh. Ulingkeun. Wah. Heuh bener. Oke, mamang minta lagu naon ka kula? Minta lagu naon? Minta lagu naon? Buah kaung aya. Hah? Buah kaung. Udah sesohorin hidup. Ya sugan lu bisa belajar. Sok bajidor. Sugan. Lamun bisa modar koy. Oke. Cek sama, siapa saya? Buah kaung. Buah bener buah kaung coba jajal heula silatna. Coba. Ayo. Salah. Jadinya? Tadinya. Apa iya? Nonjok ke mana ya? Bebas. Bebas nonjok. Oh. Bebas. Oh. Oke, siap. Ayo. Aing kumaha lewat kan di luhur. Aduh kan sudah bebas. Aduh ka sini, ulah ka luhur. Oh, maksudnya gitu. Iya, iya. Coba. Lewatnya. Ah, itu mun kena kumaha? Hah? Mun kena. Geus diubaran koy. Oh, geus, geus. Tapi mau dipotong aing bung. Kan mau dipotong. Entah ka anto. Ih, kan si Anto mulai deui, kan urusan anjing sorangan. Oke, siap. Ka mana ya? Ka mana ya? Tempel ya, tempel ya. Bisa. Bener bisa buah kaung. Coba ayo. Tempel ya. Ayo. Oh, jalanan. Bina-bina sulut mah. Nah. Nyawan ciki bau jasa kalah. Ih. Kenapa tuh? Ayo gitu. Tempel dong iya, ayo. Ayo. Ayo ke mana? Hah? Ke mana kek? Oh, jadi gitu. Ah. So, Oh, oh. Kita. Ayo buah kaung. Buah kaung. Siap. Eh, capek lu nya. Juga capek. Oh, ngap-ngapan aing. Anak aing dia ka bobo-bobokan. Anak ayo. Ah, iya. Kumaha itu salah. Bina-bina amat sih ya. Ku aing sepak. Aing jadi dibenarkeun salah, aing dibenarkeun kumaha. Maksudnya? Teu ngarti. Itu mah kira ngidul buah kaung. Heuh. Kita beli ngidul buah kaung. Aing geus? Sarimpian. Banyak sinom. Dengekeun. Mana tukang gendang berapa tahun? Wah, geus pokoknya jero beuteung nya bae kula mah. Geus senior. Heeh. Kok teu ngarti kan ngibing? Aing geus kuduna. Kunaon pan kanyahoan aing ngibing sarimpian kunaon di gendangan buah kaung. Atuh heuh. Sarimpian. Senior ongkos. Kan mamang mencana buah kaung. Ngibingna? Sarimpian. Ya udah sarimpian jangan buah kaung kau. Iya salah kau itu. Oh, jadi lain-lain buah kaung lamun geus sarimpian urang sarimpian gitu. Tergantung ngibing. Tergantung ngibing. Oke, coy. Siap. Gitu baru. Hebat ya. Sarimpian. Modal resep leutik. Eta. Udah kalian di ajul weh. Betul. Main ajul bae, mun moal ah. Aduh, terakhir bebe-bebe lain Mang. Tadi pak pertama minta lagu naon? Buah kaung. Digelang mah? Sarimpian. Cak mamang cenah mun ngigel sarimpian di gendang kudu sarimpian. Heuh. Ai kula sarimpian kudu mamang nguyak bae dangdutan. Emang naon tadi? Sarimpian. Tadi jogetna dangdut. Eta minta dangdut. Bener dut. Oh, budak ngora aing ngorakeun evan. Wah, sabar sabar. Dangdut. Dangdut. Jadi buah kaung deui. Aduh, teu bisa aing buah kaung. Budak ngora mah dangdut pan mana-mana ge. Ah. Ya, Allah. Setan. Nyakit ki budak nu ya. Ngajar dia. Eta buah kaung dibere sarimpian ke sarimpian dangdut bere dangdut buah kaung ieu mah. Kumaha mah lagu nu ngalaedak sia. Ajur jadi lebu sia di pantai. Ada lu anu gitu aing mayat. Sieun sia sieun ka aing. Oh, sieun. Maaf, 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 maaf. Tolong, maaf, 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 maaf. Sieun di tukang. Diharap. Sieun di gigir. Diharap. Saya lah ngeberi. Emang salah? Salah mang hirup mah. Oh iya. Atuh cak mamang pernah ini ai sudah mah kieu, urang jero-jero dangdut. Dangdut. Jero dangdut. Jaipongan, kudu nyaho jero jaipongan. Nah, atuh kitu mah teh mah. Mun rock? Ah, mun rock kudu nyaho jero rock nah eta, jero rock aya naon kira-kira. Aya nu emen. Jadi mamang hayang hayang jadi topeng, hayang jara batur. Geus kieu bae, kula jadi bapana, mamang jadi anakna. Maksudna? Jadi bapak ieu teu ka Jakarta. Jadi urang? Yuk ocong teh hayang ilu maksa wae kitu ka kula. Oh. Gitu. Main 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 sinetron, seniwara, sinetron. Mana bapak? Produser TV. Produser TV. Urang geus datang can? Hah? Encan. Atuh geus teu dagang dagang ge, digerokeun ge gitu. Iya teh. Ocong ka dieu ke, ieu bapak, ieu anak. Enggak anak pasti nya. Minta ongkos tolol. Geus gitu. Bapak ini hideung amat cek aing. Aing anak. Anak. Ngobrol heula mana ngobrol kita ngobrol. Iya. Yo. Bapak aing ka beuleum. Oh cerita nu ka beuleum. Yang naon? Tulang basi gitu dong. Tulang basi. Tulang bae. Lain pusing kalau ada pikiran anak, yo ocong teh geus gede ge teh ngarti-ngarti kene bae. Kalau teh ting pamajikan di tengah. Hayangna gitu. Kolot di tukang di hareup. Kolot di hareup nyelang. Kalau anu gitu mah. Lah kalau lah buku nyeli panang aing bae udah lah. Assalamualaikum ayah. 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 Oi, punya ayah hidup. Udah ayah lah kebagas lah. Atuh naon bae, atuh bae. Papa mah papa ke papi ke pipah ke. Pap. Penting mah bahasa. Atau lain ayah mah teu pantas we. Iyalah. Papa, papa toh. Wah, gedang nih bapak aing bae. Coba dong, pengen salawat gitu. Lain udah bantu bae. Coba nih sekolah teh. Malam, Bapak. Atuh cek beurang. Kunaon malam? Eh naon Pak gitu ngobrolkeun. Ocong kasinin. Kasini ka sonon. Kasini bae kasini. Atuh ada di sekolah teh kumaha bae sih? Sini, Cong. Ayah apa, ayah? Ayah apa, ayah? Baju ngamat ayah apa, ayah? Bapak kenon lah. Di sini enggak kita ayah. Biasa. Ya cahaya irung aing keluar bae. Leho dusun. Leho. Ya, di Cong. Ya, Bapak, ayah naon, Bapak? Ya, nak. Bapak nek usaha ka Jakarta. Ngacik, ngacik, ngacik. Iya, nah, jadi ocong ulah ilu jeung bapak. Mau ngapa ngayang ilu? Cicing bae di imah. Macam di lain nomor kosong. Nah, jangan gitu. Ayang ilu, ayang ilu. Ulah ilu. Mau ngapa udah kenapa Jakarta? Mau anak beribad, jadi kin dagangna segala naonna hese. Lain bapak mau ngaraban gula lah. Ilu bae, maksa. Maksa. Iyalah. Ayang ilu apa ayang ilu? Aduh kan itu jeung apa ada bapak Allah bapak Allah. Jadi terpaksa bae ilu ocong. Benar. Moal bener cara. Moal. Amat hidupna. Aing ngayang ilu, Pak. Aing mun teu ilu mah apa di imah, Pak? Cicing bae di imah. Aing embung, Pak. Di mana sia? Embung aing ilu. Ya Allah, iluna. Ngomong lu. Embung ayang ilu, ayang ilu. Ulah ilu cek bapak ge, cicing di imah. Di imah jeung apa? Hayang ilu, Pak. Pak, hayang ilu, Pak. Aing bapaknya si anak. Si anak aku mah. Dosa, dosa, dosa. Kompromi temen jepret-jepret gue aing sih ya. Bapak, hah? Aing bapak. Dosa, dosa, nggak bisa. Kompromi temen jepret-jepret gue aing. Nyok itu aing mung aing tadi. Di warang orang ya. Haram jadah. Bukan anak ulin bae. Ternyata kolot keur puyung meureun. Ayo, marah tetang. Sah, marah anak. Anak, benar kan itu. Ya anak kan datang. Kan ogrok udah tuh. Gua dimulai. Dia main pepet dulu sih. Mana ya? Ulun! Ulun! Naon? Naon? Ulun! Hah? Oh, cerita anaknya. Astagfirullahaladzim. Pohon, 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 Pak, pohon, Pak. Tadi. Oh, anak saya. Ya. Modal aing. Hayang motor mah tunah henteu. Ulun! Kabel di mana, Bon? Beli ketilok motor. Ulun! Ada apa, Pipa? Papi, Papi. Saya naon? Lestari. Bos 8 tahun yang jadi bapak. Kurang cepaya tuh. Ulah kan dong. Cicing gini ya. Oh, apa apa apa. Kasih mana? Hah? Kasih mana? Ulin. Aing dek ka pasar, eh dek ka kota. Dek ka kota. Wayana sia di mah we. Nek nyiar naon ka kota, Pak? Eh, gawe. Nek gawe. Oh. Jadi bapak nek ka kota. Oh, ulah kaganggu anak. Oh. Oh, jadi moal ilu moal, Pak. Aing. Lut. Ulun. Eh, ih, bapak nek ngomong. Nitip. Nitip. Moal. Naon? Bapak dek ka pasar ka kota. Nek ka kota. Oh. Jadi jangan ya, mulai dulu di Dubai. Oh, moal, Pak, guru, anak. Ulun. Ulah, Pak. Lut. Hah? Aing dek ka kota. Oh. Wayana ulah ilu. Oh, didoakeun pas. Eh lo, kolot. Oh, Lut, sabenerna urang sapada samanatan. Nya eta bapak si jahat tuh. Emang nambah tuh. Emang gitu. Bapak sa, Bapak si belajar. Tak itu, lamun teu salah ngaranna Ucut. Hah? Pak. Ucut. Ucut baba tuh. Ngaranna Ucut. Heeh. Ulah Ucut, temen U ulah U bapak. Iya. Pak Ucut. Pak Ucut. Ah, wa. Wa Ucut. Lamun kakak. Kacut. Lamun cucut. Cut. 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 Mun kakak kancut. Oh, Pak Ucut sate. Oh, Pak Ucut sate. Alhamdulillah. Pak Ucut, Pak Ucut satenya. Mana lamun hayang sate cenah kabeneran kelewat ka dinya. Ngomong-ngomong Pak Ucut mah rangda. Dusun. Hah? Duda. Oh, duda besi ocong mah hayang pamajikan los. Hah? Jadi dari pamajikan Pak Ucut. Ini cok. Anu itu suka kok sate aing. Besi hayang sate, besi kabeneran lewat ka dinya tadi sangereng. Oh, sangereng. Sangereng datangna. Oh, itu bener. Jadi ulama lamun ka Pak Ucut teu liwat sangereng teu hayang kulemah dagingna. Embung dagingna. Hayang tusukana bae. Kapelat ya. Tusukna doang. Kalau besi aya mana kabeneran lewat, buat manggung atau kami aya Pak Ucut, mampir bae. Oh, gitu. Jadi urang di dinya nyate. Hah? Moal moal kudu mayar moal. Moal, tinggal ngipasan doang. Tinggal maksudnya? Oh, tinggal ngipasan doang. Kasih pasan? Ya, geus balik ya mah. Lah, lah, lah. Ngomong ngomong ah. Cak Pak Ucut. Ucut. Kumaha cenah Ucut ngomong? Jadi ngomongna kieu. Saha? Ucut. Oh, lamun cak tukang sate. Sate. Heeh. Cong. Heeh. Ucut. Ucut sate dusun. Ucut sate. Ya kula. Saha? Ucut. Ah, itu nu aja. Sate. Eh, cong. Aja urang aya busang atinya komo ka kamari urang di dinya lin. Heeh. Alhamdulillah ini urang cenghul di dinya. Nang ayeuna pas corona rada rada helutnya. Oh, bener. Pas corona urang. Alhamdulillah corona mah mangga kula mah di imah bae. Oh, ah, mun di imah ge meureun. Tuh di imah berarti pamajikan nu tanggung jawab. Tah bener itu tuh mengenah. Pamajikan kula mah bager, ah, sakebel corona 3 tahun sudah ka mana? Iya bae. Oh, di imah bae kula mah. Pamajikan? Cek pamajikan kula anu jualan. Tah. Eh, pamajikan mah tanggung jawab. Berarti tanggung jawab sauyunan ya. Iyalah. Jualan karedok. Karedok mah teu sabaraha. Uduk. Ih, uduk teh ka asup. Kata oprak. Kata oprak deui mah dikebalkeun. Ayo jualan naon? Atuh jualan TV, kulkas, lemari di imah beak. Dusun eta mah dijualan sial doang. Lamun urang mah ke corona alhamdulillah. Nah, tetap orang berjuang walaupun anak pamajikan. Oh. Kan urang mah tulang punggung keluarga. Iya. Ngebon. Ngebon. Oh. Oh, ngebon di iya, ngebon di Bubulak itu. Nah, ayo ngebon. Oh, ngebon bonteng. Bonteng pararait ujungna lah. Oh, ngebon jagong, jagong. Jagong loba buluan. Oh, ngebon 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 dangdur. Dangdur asa nyabutna. Ngebonan tuh. Nah, urang mah keur corona. Hah. Ngebon rokok, ngebon beas, ngebon minyak, nu paling isin teh ngebon softtek aing. Hei, mamang eta mah lain ngebon ngaranna. Ini? Anu itu mah ngahutang. Hei, pan urang keur diuk pelin. Oh. Pamajikan ngomong, Mah. "Aa, Heeh. beas beak, minyak beak anggur ngebon ka warung, ngebon yang di warung." Eh, ini teh mah ngebon ngahutang ngaranna. Eh, aing keur barang-barang pamajikan ngambek anak ceurik bae, eh Ah. toke ngaledek. Ngaledek teh pake mah. Ya biasa. Kumaha ngaledek? Gua yang teu goblok duit ngaledek. Oh, ngaledek. Oh. Kumaha ngaledekna? Tek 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 boke. Boke, diboledok ku toke tapaeh. Cenah bae apa tuh? Teke do boke gitu lagi. Ngomong aya, aya mandor, Hah? mandor. Aya, mandor mah gitu. Sia ka mana bae? Tolol kamu ge ka ayeuna. Ocong inget. Oh. Widih, pinter biasa. Bisa saha? Pinter aing ngadenge sia geus aya kemajuan kuari mah. Bisa ka saha sih? Sia geus loba kemajuan. Apa aing mundur mah kajubar aing. Eta sungutna. Heeh. Oh. Woi, sia ngadenge-denge bisa ngaleungit. Hah? Sia. Ngaleungit. Ngaleungit. Ah, sia bener sih tapi aing mah teu percaya, batu percaya aing mah. Eh, lai, lai, bener bener. Leuwih bisa ngeje pantes. Tadi ge silat teh bisa manehna. Tadi silat bisa. Bisa. Sia bisa silat. Eta edun. Sok naon sih? Sok naon sih? Aing kagum. Kagum. Ngadenge-denge cek batur. Woi, si Ocong bisa ngaleungit, si Ocong bisa ngaleungit. Tapi aing mah teu percaya teu. Tadi nama aing mau ngomong, aing mah sombong gimana? Disumput-sumputkeun bae ka aing eta. Bener mah heueuh. Wah. Bener sih ya. Nah, ada ulah-ulah si Ocong. Ieu ge bisa ngaleungit. Ya siapa cek deui ieu. Mah bisa jadi ngaleungit sia mah. Coba aing yang nyaho buktikeun. Coba. Coba. Nah, maksudnya Jampe. Jampe. Tapi si kos itu. Depokan tuh. Bis. Kon. Bis. Bis. Biskuit. Roma. Manuk kapudang, manuk kapudang. Enteupna di palon kandang. Nu di dapur geurah harudang, geurah haneuteun kejo wadang. Sama lalabokeun wae. Masa jampe kada wadah. Mulut dan aing mulut. Padahal. Hei. Asa kunaon? Aing mah mun teu ngagetkeun moal bisa ngaleungit. Kudu kitu aing. Hei, naon eta? Sisi masuk mah aing jampe ieu. Lain atuh jampe pun bener. Lain, lain, mun si Ocong bisa gitu pek pek ulang kudoannya. Ulah we. Ya lamun eta sia bisa ngaleungit bener. Coba betekeun. Buktikeun. Bis. Bis. Naon? Bis naon? Bis. Bis naon? Bis kota meureun. Bapak, Emak, emak, anak, anak sabaraha? 5. Ah. Kuciwas. Naon teh maksudna? Leungit dong. Malah katempok gitu ya. Wah. Salah ka mana? Aing ngaleungit, tolol. Aing ngaleungit. Katempok kene ku aing belon. Sia kumaha? Aduh kene. Bego yeuh. Katempok kene. Lut. Hah? Bisa nyerap. Oh, geus serapkeun atuh. Aing tolol ceroboh. Dah. Dah. Dah mana? Woi, emang di batu cakep coba panggil nu bener. Teu meunang di gandeng-gandeng aing mah. Kudu khusus jangan sorangan. Ayo gerak. Nah. Nah, so. Aduh, isukan deui. Salah mantra meureun, mantra nu bener mantrana. Mantra nu bener. Ya kaciwas. Aduh. Wah, Aduh mata aing lut. kunaon? Pada datang-datang ke poekannya. Wal kadolo aing. Weh, si Ocong kemana yuk? Naon? Ocong. Si Ocong. Ulah mah kadeuh itu si Ocong. Hah? Ayo si Ocong. Weh, Ocong ngaleungit. Ya cek saha? Aing mah teu katempo. Ih, aing mah tempo juga ngerti lu bae. Cong. Oi. Eh, seorang berdua di itu lut. Oh, ini tenang, Cong. Hah? Keur ngawirid. Ya budak rek kali ih. Cong. Oi. Ese di mana? Cong wal kadolo aing mah di mana di mana beja. Benar jelai, benar benar sorangan teu kadeuleu. Lain. Tak aja lu ku aing. Atuh jelema kadeuleu kurang aja. Oh, Si kasor Ocong bisa nyelem aing mah. kasorangan mah henteu. Ocong. Kadeuleu nya, Cong nya. Peureman lu. Kadeuleu nya. Aing punya nama teu kadeuleueun. Cong. Woi deui. Lain. Lah, jangan nyari penyakit deui lah. Aing teu kadeuleueun lah. Teu kadeuleueun. Lah, udah aing jeung ah. Cong. Oi. Suara dari itu lu. Lalaunan tolol. Sapa deui aing? Sakulung ka mau wae atuh tolol. Cong. Eh, atuh nya bisa goeng-goeng ieu teu kadeuleueun. Cong. Oi. Nah, suara lu dari itu tapi lu dari itu aing. Cong. Oi. Cong, berarti benar teu tuh. Asomnya. Tuh. Cong. Oi. Cong, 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 cong. Cong. Cong, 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 cong. Eta mah teu kadeuleu bisa pek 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 pek. Nah. Pek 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 eta mah teu kadeuleu. Eh, naon betul wae. Oi. Aing geus pindah di bae, Cong. Oi, wal kadolo. Yang naon, yang Wah, tadi aing mepet naon sih yuk? Ulah ujung lah tolol. Weh, ih, eta mah saon lain. Ah, Ayo, si Ocong teu kadeuleu. teu kadeuleu ku aing. Pindah ka belah dieu, ieu mah kadeuleu kok kolebatana. Cong. Eh, aing dibejakeun maksudna. Moal kadeuleu dieu moal. Ocong hidup jeung salaru meureun nya. Oh, meureun. Jong. Silalu salah sia. Oi. Jong. Esa kan kali mawana tuh salah. Pada dengar raja dong. Iya di dia ya cerita nama krek mamang alo ieu mah rata ke ieu mah. Ai ieu mah kata lagi mau arah dong. Mana sia? Dong ieu alo sia. Yo. Oi, oi. Di dia dendam alo ieu. Jong, oi. Woi, saya di mana? Ayo kita. Iya. Oi. Pakai nama sia lah. Pindah deui ka dia aing. Ada ribut, buat ada yang ngomong kenceng tolong. Jong, oi. Lamun dua mata karasa. Ah, mending palu tah. Palu. 1 2 3 itu. Buk. Kelepek ya. Aja mana apa aja kana kun dicokot. Buk. Kalau kalau modal si Cong. Palu mah. Jong. Paeh kowe eta mah. Ayo siap. Jong. Ayo. 1 2 3. Abe kos lele ya gaplek ya. Kos lele teh kelepek kelepek kelepek. Jong. Jong. Modal aing modal modal. Aduh aduh. Iya. Ujung aja nggak tahu lah. Ujung naon? Ujung-ujung mah pokok. Oh ya iya. Oh sama. Ya, makanya jelema mah ulah sok sombong. Lain sombong aing mah. Aing gak bisa ngaleungit mah emang sia doang. Leh. Abah toleh saya nurun ke aing heula. Lai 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 suasia pan mamang sia ca. Naho. Atuh kolotan aing. Ih goblok. Aing ngomong kolotan alo kumaha? Aing lahir tahun beraha? 73. Aing 89. 73 jeung 89 lobaan mana? 89. Atau aing kolot. Oh, kan gitu nama bisa sia. Oh. Ilmu ngaleungit mah abah toleh saya nurun ka sia nurunkeun ka aing eta si tolai. Si tolai. Iya, ka bapak kolot si bae. Yo, lamun aing beunang pek-pek langsung. Bener? Oh, ulah dua hiji bae. Modal siapa aing? Ya, aing mah teu sieun modal. Dong, orang di pek-pek. Oh, ini lamun kitu mau potong beuheung. Makanya awaknya tulang kawin dah gitu. Heeh, ayo gerak. Ayo coba. Ayo ka leungit. Dia anakna. Hah? Dia anakna. Cek ka ditu nanya aing, main cau. Udah cau naon tah binatangna. Udah, lai. Ka dieu. Oh, kadinya. Oh, aya lembing. Parah. Ding pak ding ding. Ding pak ding ding. Ding pak ding ding. Ding ding pak ding ding. Sampai naon lah. Bapak guru. Oh, aing poho tadi. Hah? Kenalan bapak guru aing. Pak guru, yang ini apa namanya? Enggak. Pak guru, yang ini apa namanya nih? Adonan budak. Pak guru, anu di kulon, anu di wetan, anu di anu sita. Sia nyambat dulu kuku-kuku sia. Ya si Culaya. Terus si Ocong itu ulud. Oh, benar. Aing dek ngaleungit. Brek bek. Ih, tolong. Biar penyakit. Bapak guru nu kulon kalek kidul borak bek. Kucingan kali dia, Pak. Ini paling mah tapi. Paling mah. Geus sebodoh lah dikumaha-kumakeun kaya mah ieu geus. Modal siapa yang Ya mah ngaleungit nya doang bisa atuh aing ge bisa. Ngaleungit mah kos dik ada kaleungit. Borak bek ka jero deui. Hei. Karena kaleungit tuh. Karena kaleungit di ditu di dinya emang aing teu katempo. Atuh aing katempo. Eh, sama lu lompatan teh aing iraha beunangna tolong. Woi. Sia kajak kaleungit mah lompat jeung aing. Atuh ngaleungit mah kitu. Aduh, aing ge bogok. Coba. Borak bok geus. Woi, ilmu batu kan pake wae. Teu nyaho politik si monyong. Atuh ngaranna panja, karena urang pegawai panja, keluar di ditu, asup di ditu. Asup di ditu, keluar di dieu. Atuh ndek naon ngudag-udag aing nungguan bae di dieu. Aing udah. Eh cara sia tadi udah budak. Embung aing udah budak capek. Ya mas aing. Berat bang. Bebelek los ya. Dia nih bego kayaknya. Hiji bae hiji. Hiji geus bakal saun. Oi. Ut. Ut. Oi. Oi. Ya, memandikan batur pek-pek bae. Woi, sia kudu mapek eta. Jangan main sama aing sia. Hah? Jangan main sama aing. Jangan main sama tuh. Oh, bukan ke emosi. Sia teh nyaho aing saha? Saha? Aing Rangda. Sia. Aing Rangda. Dia emosi. Rangda ngaku tolong. Rangda kabehan. Hei, aing tolong. Tadi angus.